Barang ditimbang ternyata kabagusan jeung kagorenganana akur. Manehanana salat salat tapi korupsi mah terus. Manehanana puasa puasa tapi maling mah terus. Manehanana magahan ngaji tapi cinta dunia mah terus. Manehanana magahan ngaji jadi kiai di kiai kiai, oh padahal mah di jerona mah orenganan borokokok. Nah iya ya akur, begitu ditimbang akur muqtasid beres kene eta mah kos kitu. Nah iyalah wa minhum sabiqun bil khairat. Sebagian hamba Allah aya anu melejit, aya anu melesat ninggalkeun rekan-rekan melaksanakan kahadean lain sakadar nu fardu, nu sunah seakan-akan fardu. Anu mubah manehana terus teu eureun-eureun dijadikeun ibadah. Padahal metode-metode geus jelas. Urang lamun hayang jadi ibadah mantak naon sih dahar ge ku urang diniatan jang ibadah. Tapi urang mapan poho bae. Asal dahar menghadapi daging bae, wow ngageleger alhamdulillah nage. Daging aya opor aya sop aya masyaallah cek nyana barokah ti Gusti aya papol Allah ya. Wow bismillah nage salembur ngadenge. Bismillahirrahmanirrahim. Dar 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 dar. Barang minggu hareup dahar jeung teri-terina nu kos paku teh. Masyaallah heuras da beda-beda keberan sanguna ge dan kurang asak deh dia. Boro-boro bismillah nyana ngempleng-ngempleng sangu sial jasa ieu sangu. Goblok jasa ieu. Ah eta mah geus jauh jasa tah. Urang mah kos kitu tah. Kuduna mah sagala rupa ge geus ulah kaluar ti alhamdulillahirabbil alamin. Keur ngaji mah bener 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 bener. Giliran bae praktek jeung naon eta dahar jeung kangkung teh hayang yang ulah moal dahar geus teruskeun bae Gusia. Urang mah kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Sagala rupa ge teu diniatan ibadah urang mah. Urang mah rese ayeuna dina jurang kasalahan bae bab dahar, bab pakaian. Bab pakaian ge urang mah geus gulak-gilek di kaca bae. Geus teu niat karena Allah. Karena Allah geus sakieu ayana Gusti ai intina mah nutupan aurat. Tapi ku Gusti dibere abdi teh kaleuwihan dikiriman ku Gusti teh baju samping nu bararagus. Abdi motifna deuk bersyukur bae ka Gusti jai jeung Gusti. Ti Gusti bade dikagustikeun deui bae jak ku Gusti abdi jadi kirimanana. Cek Gusti Allah bagus amat tambah aing geus selalu bersyukur tuh kan. Boga pamajikan urang hiji urang memule. Ieu teh Gusti abdi teh pamere ti Gusti anugerah tempat abdi bercumbu. Oh Gusti ketika abdi dahaga ku abdi dicumbu, ketika abdi keur laleuleus dipencetan ku pamajikan, ketika abdi boga renungan bisa dikomentarkeun dikaluarkeun ku pamajikan ke kadang-kadang pamajikan ge mere solusi-solusi sakumaha Siti Khadijah alhamdulillah Gusti. Ngan kebeneran tatangga belah ditu salakina maot Gusti, abdi mah karunya ka yatimna we teu meunang urusan yatimna ku abdi. Eta ge anugerah keneh di Gusti. Oh masalah cek Gusti aing ngamenangkeun dina Al-Qur'an. Aing ngamenangkeun ai sia bisa manyandung. Ku aing dimeunangkeun jang hamba na anu Kangjeng datang ka opat aing bisa melos. Mulai urang teh didinya teh nyandung sing bener nyandungna tuh. Lantaran nyandung dititah ku Allah ulah ku nafsu motifna. Turutan Kangjeng Nabi, turutan Kangjeng Nabi, ja Kangjeng Nabi mah lain ku nafsu, instruksi ti Gusti Allah. Kawin eta, kawin eta, kawin eta aya rahasia. Eueuh nu timbul ti nafsu Kangjeng Nabi mah geus urang ge nyandung dibolak-balik. Kita nafsu apa nafsu ya? Coba nafsu apa nafsu? Bolak-balik, bolak-balik. Mun kajadian, atuh masalah. Ya emang geus nasib. Pamajikan ngen ke bakal sadar meureun geus nasib ti Lauhil Mahfuz da aing kudu dicandung masalah geus nu penting mah adil. Adil atuh geus mun 2 poe di nu kolot, 2 poe di nu ngora, 2 poe di nu kolot, 2 poe di nu ngora mantak naon sih bersikap adil. Ieu mah lain pan di nu kolot mah geus teu ditoler-toler. Aya nyana ka nu kolot kadinya beung hees bae. Gering dibawa ka nu kolot, batuk dibawa ka nu kolot. Paling hebat nu kolot mah ngerokan. Rokan giliran berjumpa ka nu ngorapan goblok eta jelema nu kos kitu. Artinya teu bisa.